Bisa nyanyi. Aku Allah elah, Allah elah halia. Sok nyanyi deh. Sok mau ngerobetan kanya. Sok nyanyi deh. Sok nyanyi deh. Mana nyanyi deh. Mana kira berbahagia naon kira maka segala nyanyi. Wah berbahagia cina mana dia. Bahagia naon. Ulang tahun. Ulang tahun. Iraha mana ulang tahun. Alat tutup ya lah. Hah? Kue kitukia. Hah? Kue kitukia. Kue kitukia. Dan kue kitukia siapa? Wah, nu burung. Hanya ini lah, ini lah. Sok, ini. Ini, eh. Wanci. Wanci. Amin. Amin. Asik. Nama kayak asik kan, kok belum asik kan jadi. Hujan lagi. Lain godin urangnya kan keur buka engke naon? Bonteng. Bonteng. Jeruk. Jeruk. Jamu. Jamu. Jeruk kotok. Jang naon jeruk kotok? Kotok pas ini mana di dang jeruk kotok? Ieu mah naon? Ayo sampo. Jeruk sampo. Jeruk sampo. Ya. Di sayur. Ya, nanti. Naon? Oh. Buru-buru ayo, Bu. Ah, buru-buru. Buru-buru ayo, Bu. Buru-buru ke kamar dulu kan. Iya, Oh sugan we, kitu atuh selain aya kebon kacang teh. Aya naon kitu bonteng kitu naon? Ana ge hasil lumpur. Atuh mun naon aya bonteng mah genapan urang teh? Tinggal meuli kerupukna bisa god. Lain jang godin maksudna teh. Eh jang ke jang burit sia. Wah, ali ila lumpur. Wah, ali lah. Wah. Kau bohong, dia salah ngomong, salah nyebut. Jang kebuka. Aduh, aing kumaha carana ieu ngajakkan si Selebeu Godin. Marah teu era kumaha ngajakna nya euy aing. Bingung. Kayak mana puasa kene teu? Udah leutik kudu puasa, benernya. Mana ente hayang jajan nya? Urang ieu teh boga duit bae bisa hayang jajan mana teh? Ah, ya duit tuh. Bisi yang bisa rek jajan mana? Ah,
Tegabita. Bisi urang mah bisi rek meuli ale-ale tiis kitu naon we. Aya ta duaeun kitu. Bisi arek mah. Lain sirup seger kitu lamun ngadar ale-ale tiis we kima pedo pokona. Arek bukalin mah nih. Oh iya arek buka mah kurang dibere duit. Tajang meuli ale-ale hijieun maneh. Urang nitip we. Nitip meuli kopi jeung udud. Ye. Mah ieu udud. Mah? Lain rek godin urang mah jang ke buka. Eh, sia teh mah. Asli mah urang jang ke buka. Ayah. Hah? Apa ayah? Make jeung teu percaya sia mah. Alhamdulillah ya. Oh. Sia mah. Heulah urang bae ngaku. Heuh, urang rek godin. Di mana ulah bebeja ka batur koplok? Ya Allah. Heuh, tong bebeja ka batur. Heuh. Maka jeng arek sih yang pernah teko aing sih duit 1000 ya tambah handi jadi 2000 nah ale-ale namanya jadi 2 nya nah iya pang malikin udut jeng kopi en nah on sih maka udut dibejakin kena wepan mengesi aing dibere 2000 koplok ah si malu tak 2000 dinges nah ini iya pang malikin kenulah dengan kenulah sop masuk salah pang malikin kopi jeng udut kopinya kantongan lamun aing di jalan nu nanya Ata tita saha? Atau tukang warung nanya, Ata tita saha? Ulah bejakeun ceuk urang. Ya Allah, banyak. Tong atuh koplok. Purukeun. Ah, sesela bau teh ka mana pisi teh asa kulih hila aing mah. Manya ka warung sajam can balik-balik bae dan aing mah. Atuh ieu mah sarua wae jeung bohong rek godin teh. Magrib manten. Heeh. Balik. Sakeuning deui magrib coba. Lah, itu paling pisang sih selebel ke aing agawean aing ditamu udut jeung kopi tika ablengek tika rek magribna aya na datang-datang mana pejuh teh ku aingin aya di karungan da paling pisang pejuh teh atuh aing ke nyahor kieu mah geus we teh kudu godin aing nungguan magrib ene sakedeung dege magrib kedebah pisang pejuh teh paling pisang pejuh teh aing digawean ada gong Rauh siya, sorok ke mana siya? Balang kemana? Sorok siya, ke mana aku aing benang? Ah, siya, kemana benang ku aing, ha? Siya, ke mana koplo? Ku aing, siya, dititah tebalik ku aing tempok Ah, siya kecing Balik pisang ke aing agawian, ha? Rasakan siya ta Luas, eco Aing mah